Wah, mobilna gesek indit deui ieu teh. Ieu mah teh. Rek ka mana cenah nya? Yo, rek ka mana? Rek ka mana dagoan heula. Aduh, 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 aduh yo, tulungan yo. Yo, aduh, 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 aduh. Sendal, sendal, aduh. Ari maneh ti mana di dagoan di teh tadi? Ari rek muka panto deudeuleuk. Kurang teh ngadagoan cenah mana rek ka dieu tadi nelepon, kurang diulak gitu. Kapan urang di tukang na teh ka dieu tina ieu yo. Wah, Wah, sok. dagoan, milu. Ih, ayo ayo. Geus ulah ngurus Duh, ampun. Dagoan. Dagoan, dagoan Teh kunaon, teh kunaon? Han? Teh kunaon? Dan teh nyeri saeutikeun bae. Heeh. Dagoan ulah. Astagfirullahaladzim jalma. Aing can naik. Eh. Hei, can naik, nah geus dibukakeun. Aing lain lain mina atuh. Bener jalma nepi ka kitu. Astagfirullahaladzim. Aing diangkokeun lain jalma. Teh kunaon maneh? Aing nitah ngajak manggung isuk keneh aing kadeuleu. Burukeun ieu teh acara teh isuk-isuk. Aing maneh uplek di ditu keur naon? Teh deudeuleuk. Aing ngedagoan-dagoan korong jeblageun patuh. Bener. Nu urang nyeri siku. Labuh maneh? Heeh, gara-gara pake di hudang. Dah. Lagi gobis maneh Dede. Labuh lain gobis. Aing amit-amit. Geus, ayo, Geus itu ayo. mong lah moal milu jeung mobil kitu lah. Nya lah. Moal milu ieu. Lah.